Biasakeun subscribe heula guys samemeh nonton. Assalamualaikum. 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 Yuk. Budak iya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kang. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kang, kalebet. Loh, sama. Sama. Salim heula atuh cungur. Sia, mau jadi budak teh. Ah, paling mana, Kang? Assalamualaikum. Aduh. Oh iya, saya aya, Pak. Ya mohon aduh. Ngarepotkeun tampinya. Jang, hayang banget, Ujang, haus. Saya aya. Oh, aim, aim. Ujang bade nya teh hayang ieu. Aim mau da ieu mah panasnya paranti mencet karena kegaduhan lagi. Tah, Ujang mah ieu. Pan Ujang teu gaduh kabogoh. Tah jeung ieu we nya. Teh ku bapak di pasihan sampona nya. Nya, sing bager. Bade aya maksud naon, Pak? Ah iya tah abdi teh bade masantenkeun murang kali da di lemurna teh da bengal ieu teh. Tukang maukan hayam, domba batur reuneuh coba naonan. Ya ku abdi we dipasantrenkeun atuh mudah-mudahan we nya saparantos dipasantrenkeun mah jadi leuwih-leuwih kitu kitu tah. Amin. Maling hayamna sing leuwih lincah kitu tah, maling domana. Amin. Nya, nya, Amin. Jang nya. Daek masantren. Daek oh daek. Nya. Ari nu arageungna ka marana? Nu arageungna? Nuju maloror, Pak. Oh, nuju malolor. Ah, da tos biasa we kieu mah. Sok barobo. Oh, sok barobo. Lepat nuju malolor. Oh, nuju malolor mohon mohon. Nya titip sahur we nya ti abdi nya. Ya. Da abdi moal lami-lami panginten nya. Nya sing betah nya Jang nya. Da bapak teh tiasa mekelan, mung tiasa mekelan ieu nya. Sampo nya. Tah Ujang sing getong ngome sampona, tapi ulah minum teuing. Sa ari pere we nya poe Jumaah atau poe Minggu kitu nya. Saminggu sakali atau saminggu dua kali kitu nya. Jang nya. Sing bager di dieu nya. Bapak we heula. Ieu salim heula. Ci. Gitu. Nya, Mang, mangga Mang Ya, nya. Pak. Aduh. Nitip we nya ieu murang kalinya Mang nya. Nya, yuk mangga assalamualaikum. Oh, Waalaikumsalam. Buka baju bisi hareudang. Tip keur aya, Mang. Oh, hei, Ron. Mang, Mang. Iya. Aya santri anyar, Mang. Mana? Iya tah. Oh iya Lin. Kurang Mang. Salam Mang. Gimana Mang? Jeung mah rek naon ka dieu? Pesantren. Pesantren di dieu mah lain tempat pesantren Mang. Tempat di dieu mah diajar mau kaya, mau domba, coli di dieu mah. Eta Mang dianggurkeun. Da di dieu mah iya tamu gitu nu nyuguhanna gitu. Mana mana Mas? Hah? Mau iya? Mana? Dah bukaan dah. Ah. Oh, bukaan lah. Ya dah. Mana ieu mah ieu patut ieu. Ah, iya di bawah dia. Balik aing. Ah. Mana tas tas mana tas tas? Ah, heuras ringan. Aduh, iya kacau ya budak ieu. Awas naon. Naon ieu? Arek pesantren rek jualan tas sia teh. Hah? Ah, terbalik nya teu moal naon. Kumaha ieu? Tuna di mana ya? Kandang domba we nya. Santri anyar kudu di kandang domba, tong waka di kobong nya. Oh. Kandang domba heula. Mantap. Sia daek teh di kandang domba sare. Lain gak ada sama kasur. Daek teh daek kudu di dieu mah. Santri anyar kudu di kandang domba heula. Ayo aseret ah. Ya. Kudu Nyiwir deh. Heula. Ah, bener dak. Becan ieu. Naonan mun kieu sia. Tah, tah, tah bawa tah. Tah, ringan lah. Wah, ieu mah rawatan we nya. Ka ditu, ka ditu. Ah, sia. La ilaha illallah, Al-Malikul Haqqul Mubin, Muhammad.